Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Naon ya? Al-irtiqau. Ari naik, ari narima naik, ila mim makomi parkin tina makom parki, ila makomi jamin karena makom jami, naik di parki ka jami. Kade lain naik di hanam kaluhur kan begitu. Urang nyingkah tina nu hina kana nu mulia eta maksud naik. Ziyadatut tauhidi eta nambahan tauhid wal imani sareng iman. Otomatis tauhid nambahan iman oge niatan. Wa kullamar tafakta jeung samangsa-mangsa narima naik anjeun. Anta tegesna anjeun. Ae irtaqoeta tegesna naik anjeun waso anta jeung tegesna naik anjeun. Mimma komil parki tina makom parki, mimma komi parkin tina makom parki. Makom parki teh kadudukan hate ingetna ka makhluk. Itu jang sunanan. Bisi bingung makom parki. Makomun tempat asalna tempat berdiri, tempat cicing. Cicingna hate inget ka makhluk eta makom parki. Maon teh makom parki dijelaskeun. Ae makomil buhdi tegasna makom jauh anillahi ti Allah. Otomatis mengingat ka makhluk jauh. Kalau tah anjeun naik tina makom jauh ti Allah ila makomi jam'in kana makom jam'i. Ae makom ijtima'in tegasna makom ijtima'. Dari makumpul istima, wati solin aja makom itisol. Asalnya itisol maka antal, tina jauh jadi deket itu. Kade ngamanan ijtima jeung itisol ijtima tina letter bahasa narima pak kumpul. Ulah ditekadkeun ku kumpulan cara kieu urang ngumpul jeung Allah. Ulah ditekadkeun ittisal makna narima antal, ulah nepikeun ka ditekadkeun urang antal ka Allah saperti kieu mustahil je. Dalam Allah di manaan kumpul cara urang ngagunduk jiga kieu non bedana Allah jeung urang. Pan geus ditepis ku bahasa mukhalafatul lil. Kumaha makom istima jeung makom ittisal teh geus ringkesna manjang istima jeung ittisal teh pahamina makom inget ka Allah poho ka makhluk kitu geus aman. Bisi urang ngamujasimahkeun ka Allah wa yusamma hada jeung dingaranna naon hada ieu makom bi makomil fanai. Makom istima jeung makom ittisal teh dingaranna makom bihaitsu lata'ala kalawan sakirat teuningali ayeun al maujudati kana pirang-pirang nu diayakeun teu nempo ka nu diayakeun. Ajan diayakeun teu katempo ajan teu katingali. Jelema nu panama teu nempona naon kajaba Allah teu nu aya diri ge teu inget aya. Kawas Mansur al-Halaj anallah Allah fil jubah kan disangka pangeran batu menyebutkan Allah fil jubah nu di jubah wadi kecuali manehna. Oh itu Allah berarti memakai jubah. Keur
jelema nu akal mukhalafna aya mujasimah teh disebutkeun Allah fil jubah nalika akal mukhalafna leungit nepi kana maqam istimah jeung ittisal yakni maqam eueuh ingetan kecuali ka Allah eta maqam panatea. Ayil mukawanati tegasna pirang-pirang nu diayatkeun. Kulihat tegasna sakabeh mukawanat illa wa huwa al-fa'ilu al-mawjudu. Teu ningali anjeun hijikeun bihaitsu la taro al-mawjudati kullaha punten al-mawjudati kullaha illa wa huwa Allahu atanapi illa wa huwa al-fa'ilul mawjud. Illa wa huwa kecuali ari Allah al-fa'ilu eta anu migawe al-mawjudu eta nu wujud. Jadi nu aya teh padamelan Allah wujudna Gusti teu aya makhluk. Bihaitsu la taro ieu ba'li taswir gambaran nu fana teu ningali anjeun al-mawjudat ka ajan, teu ningali anjeun ka ajan, teu ningali anjeun ka karyo, teu ningali anjeun ka ruslan. Kullaha tegesa sakabehna karya ruslan ajan illa wa huwa kecuali ari Allah al-fa'il yaitu dohirna padamelan Allah. Jadi afal Allah ajan teh, afal Allah ruslan, afal Allah karboji teh kaya to. Zada maka nambahan jada dan dia bermakna qawiyah. Ayat qawiyah tegasna nguatan kiat warta bejeun naik naon tauhiduka tauhid anjeun wa imanuka jeung iman anjeun as-sabiqun lil bidladuanan. Kama qala seperti geus ngandika sa'al mu'allif pengarang kitab rahimahu geus ngarahmatu ka mu'allif insyaallah taala Allah taala alaihi ka mu'allif rahmatullahi punten ari rahmatna Allah alaihi eta tetep muga ka mu'allif wa kullama kharajta wa kibta anta minhu ay min nafrika wa ru'yatika anna nafsaka mawjud wa kullama kharajta jeung samang-samang sakaluar anjeun wa kibta jeung samar anjeun kharajta keluar wajibta sama wa ingetan anta tegasna anjeun aizatuka tegasna dat anjeun minhu tina ningalina anjeun ay min nazrika tegasna tina ningalina anjeun minhu waruyatika jeung ningalina anjeun ana nafsaka kana sanyana diri anjeun mawjudun eta ay ila tauhidika kana tauhid anjeun ay ila wahdaniyatillah tegasna kana wahdaniyatna Allah taala wan birodihi jeung kana mencilna Allah taala fi qalbika din hati anjeun wa fi nushatin jeung eta tetep dina sapalih tulisan matan minhum aya bahasa minhum minka ay badalun minhu tegasna badal minhu ti makhluk aya minhu aya minhum kulihim tegasna sakabehna khalqi wal mana jeung ari maknana di hadina itu nuskhoh makna dina nuskhoh dina sapalih tulisan matan zala eta lafaz zala jatuh ka leungit teu aya lenyap naon dat anjeun wa geureun kalau jeung lian bidat anjeun minal makhluqat ti pirang-pirang makhluk fi qalbika din hati anjeun wa fi i'tiqadika jeung dina patekanan anjeun wa sarau jeung kabuktian kalakuan jeung tingkah la syai'a minha eta teu aya naon min hati itu makhluqat zada jawabnya zada maka nambahan naon imanuka iman anjeun eta tasdiquka tegasna ngabenerkeunana anjeun bi maqamil yaqini dina maqam yakin kama seperti keterangan taqaddama nu geus narima ti heula itu lamun dihijikeun mah kieu teh kullama kharajta minhu ila tauhidika
minal khalqi minhum sapalina begitu anu minal khalqi zada imanuka ayat tasdiquka sakitu ringkesna. Ketika bijil anjeun, ketika samar anjeun tina nyaksi ka diri sorangan, samar naik karena tauhid terhadap Allah, maka nambahan kekuatan iman anjeun. Mata kaji tauhid mah jang kahanap sing ka jero. Mungkin akibatnya bakal kaluhur kayak gitu. Gambarannya. Semakin dalam kita tenggelam di lautan tauhid, maka akan semakin tinggi apa yang kita hasilkan dari tauhid tersebut. Nilai iman orang lebih kuat, lebih hebat. Kesalahan jalan lama menyebutkan tong jero-jero tinggi. Nyen imam pondasina kan sajengkal, ketebak angin, entong angin puyuh ya, entong angin puting beliung entong. Angin ngahilibir, kagak di mana. Matak sekali peribahasa, iman awewe setipis kulit bawang, gampang kabawa ku angin. Gampang kabawa ku angin iman awewe. Babaturan kawin, iman awewe ngobrolnya. Ngobrol kalau laki iraha atau aaka. Jera nyarios ka mama. Jadi sieun teu payu, sieun jomlowati sieun. Lain mah tuh sieun teu meunang ridona Gusti hebat awe gitu ya. Wanita pilihan. Atau tinggal ngeluhan take me out. Bingung-bingung ngeluhan take me out. Sakit. Ayat 5 yang ini dinama yakin kama seperti keterangan taqaddama nulis balimat oleh itu mah. Wa fi maqamil kasfi aja dinama mukasyafah. Makom yakin jeung dina makom mukasyafah. Naon makom mukasyafah? Raful hijabi tegasna leungitna hahalang asatiri anu nutupan til qalbi dina hate. Leungitna hahalang anu nutupan kana jero hate urang. Karena hati urang kabui hati teh kuhaman jeung hayal mata kese bergerak na hati kaku nepi ka hese ngalengka kabui ngawaham aing sieun kieu masalah itu sieun kieu kabui pan dinya stres we aya gitu. Ai makom kasbi mah bukan sapa leungit tah masalah teu halang. Kami kedatang mati Allah semu kami udah ulu nyata aja itu kehidupan semu kami udah wahwa al-ghaflatu wal hijabu jeung ari hijab ari hijab bil qalbi dina hate naon ngaran hijab dina hate wa ya hijabun bil qalbi al-ghaflatu eta ghaflah poho ani syai'i tina perkara. Orang disebutkan poho ka Allah berarti goplah anillah wal kasbu jeung ari kasbu takuru eta ingatna kana itu syekh jadi teh mawa motornya supaya ka kobo sare kudang motornya dipake deui hate katutup tina ingatna kunci motor di mana tak goplah so kali kupilingan dengan kunci motor mangkilang motor teh di leher tapi kada di pangku motor bahas dia itu gampang kunci Nah, ayo disebutkan muka sapa naon
ayo kabuka oh hanapeun kopeah. Dibiang teh nya aya. Eta muka sapah disebutna jangan kabuka hate. Goplah maka tutup hate, kahijab hate. Tapi kau ingetan karena hiji perkara karena kunci motor. Besian sewu teh kunci motor. Aya disebutkeun muka sapah mah hate kabuka. Ya tahu inget oh hanapeun kopeah. Kata Allah gitu. Nya Allah sapana jeung kunci motor itu. Wakil istilahi, kita sapun cek bahasa. Lo disebutkan muka syafah cek istilah. Non muka syafah cek istilah. Lo disebutkan muka syafah cek istilah. Yang ari kaspu pil istilah cek istilah. Huwa iya kaspu cek istilah al-itla'u eta ningali alama waru al-hijabi. Alama karena sesuatu waru al-hijabi untuk metep satu kangen hahalan. Ada apa di balik usik naleungeun? Aya naon di balik soca awas? Ada apa di balik cepil nguping? Aya naon dina tukangeun gula amis? Aya naon dina tukangeun pare montok? Aya naon dina satukangeun pare ko? Tong ece anjeun ka jelema anu sok ngabahas pare koneng pare montok kawalat situ kamu. Ieu mah teu kop aya santri di Cibantar. Awas ay pare koneng awas. Si ngece si bebel da sukanya. Ajengan eta teh nu ngece. Kawalat situ jadi ajengan. Kawalat ku santri saeutik geus. Anjeun saumur-umur katempo pare koneng. Kahijab ku pare koneng. Lain kahijab ku pare koneng da pare koneng mah al-qawan kul hudul mah. Pare koneng diayakeun sakur diayakeun kabeh ge zulmat mun ada mah di eueuh nu balas. Kahijab kunon kuwahaman jeung hayalan. Al-wahmu wal khayal yuthbitani al-ghairu. Wahaman jeung hayalan anu nyangkaruk jadi penyakit hate netepkeun kana ayatna pare koneng. Kahalangan ku eta. Maka disebut di ahli sunnah wal jamaah wa kusyifu bil haqiqah. Minimal disebutkeun wa kusyifu kata akul jangan minimal. Jadi akal urang kabuka. Teu nempo kana hiji perkara ngumpul, teu nempo kana pare koneng ngumpul. Nu disebutkeun ahli sunnah wal jamaah minimal kusyifu bil haqiqat, kata akul hakikatna pare montok. Kaharti hakikatna pare koneng, kaharti hakikatna gula amis, kaharti hakikatna cabe lada. Itu da cabe lada mah dhahiril maujudat, da pare koneng mah dhahiril mau naon jang nu kaharti teh, nu kabuka teh, nu kata akul teh ayana af'al Allah. Nalika pare konengna eueuh nu aya af'al disebutna tajali af'al eta maksimal. Ahli zahir ma'al iman kata akul, ahlul batin ma'al yakin, musyahadah ru'yatum bil iyan bi af'alillah, nyaksi secara nyata karena pada melan Gusti. Kata tarik bener begitu. Anjeun nu ngaji nu ngecek kana pare koneng mah pona kana pare koneng ngumpul. Eta mah lin jelema begitu. Beungeut na ngumpul jelema, akalna akal saka. Jenis kori beda teh. Padahal jenis loba naonna, jeung aya pasol anu ngabedakeun tina naon nu sejen. Jelema boga pasol. Ya akal di jalan itu bisa balik ke Allah. Doma onaman itu bisa balik ke Allah. Minal ma'anil ghaibati tina pirang-pirang makna anu sama. Wal umuril haqiqati jeung pirang-pirang perkara anu bangsa hakikat. Hakikiyati bener. Jeung pirang-pirang perkara anu bangsa hakikat wujudan dina aya. Wa syuhudan jeung dina nyaksina. Al hijab ari hijab hahalang ya hijab al makhluk itu eta pirang-pirang makhluk nu disebutkeun hijab mah makhluk wa ma jeung perkara ya ta'ala ku anu cuman teh mah bihaka makhluqat minal jahita eta jadi hijab teh disangka jah keagungan da aya agung aing teh saboga harta tak sok arogan ku harta sok arogan ku jabatan ajengan arogan ku keilmuanana
Da santri TKB ge masantren teh ti aing aya kanyaho setik oge komo mun loba ti aing eta di tak lagi gimana jadi ajengan mustahil segede lamun teu digedekeun ku aing ngomong kitu teu bisa ngabedakeun mana adat mana akal ngomong kitu jadi tekad ajengan mu'tazilah eta leung lamun bebersih mah tina mu'tazilah ieu pelebasa umur-umur ka bawa maut jadi mu'tazilah eta cilaka wariasati jeung kapangkatan wa geuriha jeung lian riasa tak aya dina hate kahijab urang teh ku makhluk jeung nu ta'alluq jeung makhluk hate urang eta disebut hijab al hijab aya nu disebutkeun hijab ayil makhluqat huwa ya hijab al makhluqat eta pirang-pirang ditieun ku Allah hakikatul hijab majang al wahwal khoyarun netepkeun lian ti Allah aya tadi urang saudara lian ti Allah nu aya da lian ti Allah mah eueuh geus puguh ngan aya wahaman jeung aya anu netepkeun kana ayana nu eueuh eta jadi hijab hayalan wahaman netepkeun lian ti Allah aya padahal eueuh ditetepkeun aya jadi waham jeung aya teh netepkeun nu eueuh jadi wa ghairiha jeung lianti itu lias wa fi maqamil muayyan jeung dina maqam muayyan ayatu ayinu tegasna nangtukeun anjeun datahu ta'ala kana zat Allah ta'ala bihaitsu la tusyarikuhu kalawan sakirah teu ngabarengkeun teu ngamusyrikeun anjeun ka Allah siwa kalian ti Allah maqam muayyan nangtukeun anjeun datahu ta'ala kana data Allah ta'ala gambaran muayyana bihaitsu la tusyarikuhu eta balik taswir kalawan sakirah henteu ngamusyrikeun anjeun ka Allah siwahu kalian ti Gusti Allah minal kiti makhluk urang mah ngamusyrikeun Allah ku untung dagang ban ngamusyrikeun ka Allah ku montok pare ngamusyrikeun ka Allah ngaliwatan gemuk ngamusyrikeun ka Allah ngaliwatan dahareun sapopoe sabar kali musyrik jigana tanu musyrik teh akal tabi'i akal tabi'i mana teukeun seubeuh kudahat akal doma tak disada satungtung sampai hakan jebul hakan beres cek doma aya di jelema berarti akal doma dan akal doma akal jenis hayawan loba hayawan marupana jenisna sajinis loba rupa jenis korim begitu sajinis loba rupa jenisna hayawannya rupana aya domba aya sapi aya buni walhasilu ari kasimpulanan eta idza syahidta di mana-mana nyaksi anjeun wa ra'aita jeung ningali anjeun wa ra'ahadzal alami dina satu kangen di alam kulo masih wae asep alam ruslan alam awewe alam wa ra'ahadzal alam munawiron bari anu caah kama maro saperti keterangan nulis kaliwat itu mah walai sapi syai'un illa hadan nur walai sajeng teu aya fi dina ieu alam naon syai'un naon illa hadan nur kecuali ieu cahaya arafta maka terang anjeun anna hadza syuhuda karena sanyana ieu musyahadah huwa ieu hadza syuhud ieu nyaksi teh al musamma eta dengaran bil kasfi kumukasyafa itu mun anjeun ningali satu kangen ieu alam bari caah katingali sok lamun caah eta kakarek karena muka eta kasimpulan muka siapa begitu idza syahidta wa ra'aita wa ra'a hadzal alami munawwiron kama marra wa laysa fi syai'un illa hadza nur
arabta anna syuhuda wal musamma bil mukasyafah bil kasbi awil mukasyafah wa ra'aita jeung ningali anjeun laisa hunaka syai'un laisa eta teu aya hunaka di itu tempat itu alam naon syai'un naon teu naon wa ta'ayyana jeung nantukeun anjeun annahu ta'ala kana sanyana Allah taala fihi eta tetep dina itu hunaka anjeun nempo rupa ditangtukeun Allah teh eta gitu ayana da rupa mah eueuh nu aya Allah teh maka mu ayana papanggih jeung jaid Allah itu ban maka mu ayana papanggih jeung Hindun Allah papanggih jeung Umar Allah da eueuh Umar nama idil khuruju karena ari bijil ari kaluar mim maqami parkin tegasna tina makom parki makom inget ka makhluk poho ka Allah makom jauh di Allah makom parki teh cek tadi wa huwa al khuruju wa huwa ari itu khuruj al khuruju eta kaluar min ahadid daini tina salah sahijina lalawanan anu dua. Nu disebutkeun huruf teh bijil tina salah sahijina did anu dua. Mana did aya eueuh. Keluar tinu eueuh berarti mangihan anu aya. Gitu. Tak lamun urang aya ti parki ka jami, parki jeung jami teh didani eta. Didani nalika orang diparki berarti temani jami nalika orang nepi ka jami berarti leungit tersebut parki didani wal parku tageuning aya ari parku didul jami eta lalawanan jami wa huma didani wa huma ari tu parku jeung jamu teh didani eta lalawanan dua lazima idil khuruju min ahadid daini dukhulun fil ahad karena keluar tina lalawanan dua berarti asup kana sejenna mun urang keluar ti parki berarti asup ka mana ka jami gitu wa huwa al jamu wa huwa al itu akhor teh al jamu eta jamu wallahu taala jeung ari Allah taala a'lamu eta nu maha uninga Allah mun urang keluar ti makhluk ingetan berarti asup ka mana ka Gusti tak aya parki qoblal jami parki qoblal jami teh didani eta teh parki makom jauh ti Allah jami makom deukeut ka Gusti tetap parku makomna makom mahjubin jamu makomna makom muqarrabin makom arif lalahi anu geuna mah nu parki badal jami lain ngahijikeun jamu jeung parku lain da cek tadi jadi dani mah cek ayeuna ge layaj tamiani maksudna kaluar tina ingetan ka makhluk asup kana inget ka Gusti geus asup kana inget ka Gusti Allah inget ka makhluk teu ngahalangan kana ingetna ka Gusti nyaksi ka Allah teu ngahalangan kana inget ka makhluk eta disebutna makom bako gitu ya. Al khuruj anin nafsi ziyadatul yaqin bil wahdaniyah wallahu a'lam bissawab.